Shihabin annahu bata 'inda Salman al-Farisi radhiyallahu anhu liyanzura majtihaduhu. Qala faqama yusalli min akhir al-layl faka'annahu lam yara alladhi kana yadhunnu. Fadhukira dhalika lahu faqala Salman hafidhu ala hadhihi as-salawatil khams fa innahunna kaffaratun li hadhihi al-jirahat ma lam tusib al-maqtalah. Ia tampiti Tariq bin Shihab annahu sayaqtasna Tariq bin Shihab bata teh kan di urang mah tanah anu dibeleumnya di bahasa Arab bata numawi anu dianggap tempat halik anu dianggap tempat kulum teh disebatkeunna baitun bata ya bitu baitan bata. Nah ieu bata teh kadek ulah diterjemahkeun kana bahasa Sunda. Aya deui dina bahasa Indonesia upami jalmi anu socakna ninggalna bari nangis bahasana teh matanya terbata-bata gitu. Terbata-bata. Nah ya kata-kata bata ya, kata-kata bata dina bahasa Sunda, dina bahasa Indonesia benten sareng bahasa Arab. Di dia dauhan Tariq bin Shihab annahu sayaqtasna Tariq bin Shihab bata hartosna bata ngawengi kulem inda Salman al-Farisi radhiyallahu anhu liyanzura majtihaduh. Tariq bin Shihab dina hiji waktos ngahajak kulem di bumi Salman al-Farisi radhiyallahu anhu liyanzura kumargi hoyong ninggal hoyong kuningan majtihaduh. Kurang majtihadu tenaon eta kegiatan Salman al-Farisi upami wong teh ijtihadna naon. Qala dauhan Tariq bin Shihab faqama yusalli min akhiril layl. Faqama yusalli min akhiril layl. Teras Salman al-Farisi anjeunna gugah qama yusalli min akhiril layl anjeunna netepan dina sapertilu wengi anu terakhir. Pakana lam yara alladhi kana yadhunnu saulaha Tariq bin Shihab teu ninggal perilaku Salman al-Farisi sapertos perilaku anu disangki-sangki ku anjeunna. Padukira dari teras diuningakeun eta ka Salman al-Farisi dawuh Tariq bin Shihab. Faqala Salman teras nyarios kieu Salman hafidhu ala hadhihi salawatil khams. Hafidhu ala salawatil khams ala hadhihi salawatil khams. Dawuhanana kade jaga perhatikeun ku anjeun ieu salat anu 5 waktu. Fa innahunna kaffaratun li hadhihi al-jirahat. Benten deui. Fa innahunna lantaran saknyana ieu salat anu 5 waktu teh kafaratun bakal ngiparatan li hadhihi jirahat dina jurhun teh luka-luka malam tusibil maqtalah malam tusib al maqtalah di dia hadis di ayat penjelasanana nah maqtal di dia makanul qatri au zamanul qatri gitunya. Rawahu Tabrani fil Kabir mauqufan. Dan memang ieu mauquf artosna mauquf teh ieu mah dauhan Tariq anu tadi teh sanes dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Janten Salman al-Farisi wengi-wengi katinggal netepan tahajud tapi
teroskeun kekeh kembalina kadek maneh kudu bisa ngajaga sholat anu 5 waktu hartosna teu memperhartoskeun tah kana padamelan anjeun anu tadi mah. Hampir sadayana para sahabat sadayana tarangantunkeun netepan wengi. Kenapa netepan deui di dieu maksudna qiyamul upami nama qiyamul Ramadan. Nah ditinggal-tinggal ku abdi ge sok diurang sok seueur anu gaduh emutan memang rada patogencangnya, emutan patogencang teh kieu. Dan memang keterbatasan kemampuan berpikir, keterbatasan ilmu pengetahuan, keterbatasan ilmu anu aya di urang kan kulantaran egona masing-masing tinggi sehingga di urang seueur dipasehakeun. Abdi kamari tadi ninggal seorang doktor Aljazair nuju nerangkeun kunut kumaha cenah ari kunut teh abdi dina gebeg tadi mengeman ternyata di Aljazair mah eta kunut teh saban waktu. Jadi saban waktu teh jika urang ayeuna urang mah kunut saban waktu teh kulantaran diajak ku corona we. Lamun teu diajak ku corona mah subuh hungkul saban waktu sanganjeunna. Teras kunut teh dua rupa, bisa memeh ruku, bisa entas ruku. Kunut teh akur babacaan jeung urang. Eta teh doktor, profesor doktor di Aljazair Pak Haji Kakek. Nah, anu sok pagedruk teh di urang. Diurang karena anu dipasehakeun kunut teh kulantaran Rasul kunut teh bisa sasih nazilah gitulah jeung pemahaman anjeunna. Iraha eta ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disuhunkeun anu ngawurukan ngaos ku hiji qabilah. Ya Muhammad, ya urang di kampung saya teh jelema geus Islam hayang diajar agama. Cik minta guru ti dieu lah. Maka kintunkeun di antawisna Hubeb bin Adi dikintunkeun ku Rasulullah. Tiba-tiba di tengah perjalanan anu ti dieu dihunkeun kana guru ngaos teh dibunuh sadayana. Maka didinya Rasul ngawitan kunut teh qonata. Sangem anu ngabid'ahkeun kana kunut harita Rasul teh mung sasasi. Tos we. Jadi teu aya kelanjutanana ngan sabulan we. Jadi lamun kunut di luar sabulan teh doraka bid'ah. Tapi begitu tepi kana taraweh teh Kang Akib. Begitu tepi kana taraweh Rasul ngan 3 kali taraweh teh bareng di masjid teh. Kunaon diteruskeun ayeuna teu dipasehakeun. Rasul teh kan hiji waktos keluar wengi-wengi. Berat jalma teh. Wengi kadua keluar di wengi katilu sampai ka plak. Inu masjid teh keluar. Wengi kaopat di antosan dugi ka subuh Rasul teh keluar. Dugi ka subuh. Para sahabat ngantosan sadaya di masjid Rasul teh keluar. Maka begitu bade netepan subuh namanya Rasul keluar. Kami apa maneh ngadarangoan. Pangna kami teh keluar teh sieun ieu salat teh dipardukeun ka maraneh maneh moal kuat. Janten upami diuningakeun tina di satama Rasul netepan bareng teh ngan 3 penting teh. Kunaon ayeuna teu dicaritakeun atuh geus 3 penting mah juga Rasul balik deui ka imah katanya. Kunaon ieu corona tapi jalannya terus sebulan. Aya nu paling menarik mah kalau tidak ada dari Rasulnya bid'ah. Kalau tidak dicontohkan oleh Rasul jangan dilakukan gitu loh. Upami teu dicontohkan ke Rasulullah dilakukan. Ayeuna abdi ninggal di kota-kota anu seneng kana bid'ah eta, utak-atik bid'ah. Di urang mah tara make bid'ah, sok tinggal di kota. Upami bade tarawih, ceramahna bisa sajam tah. Saja akan tarawih aya ceramah heula. Nah dicontohan ku Rasul di tarawih kudu ceramah heula. Berarti teu dicontohan ku Rasul bid'ah eta. Tapi diparaju we. Nah ieu keterbatasan. Hartosna sang abdi semakin tinggi pemahaman urang, semakin seueur referensi urang, maka urang semakin toleransi ka batur. Bangsa anjingan anu loba kene suka sih. Nyalahkeun, nyarekan.
tapi karek ajengan sajengkal teman. Jadi karek sajengkal maka ada suka sih kali itu membuat sabarullah. Ayeuna urang dina bab salat ya. Urang keur nerangkeun bab salat di aos bari kitabna ge sanes Sahih Bukhari sanes urang anu diajeun teh at-targhib wa tarhib ngahajar. Ternyata dina bab salat ka astagfirullah macam-macam hadisna. Ieu urang lamun nerangkeun salat tuh anu ieu nyerangkeun walungan ke iman nerangkeun cerdawan Rasulullah ini ka pagawean ngaliwatan di walungan gitu lah. Dan kita apalna teh hiji-hiji teh. Ajengan ieu apalna hiji, ajengan ieu dua. Maka nasihatna ustad jeung ajengan di urang nasihatkeun bid'ah, nasihatkeun kunut, nasihatkeun tarawih, ieu 2 3, ieu 11 kitu nya. Eta teh ditamsilkeun ka pungkur mah jiga jelema anu lolong. Aya jelema anu lolong genepan tuntun we tah kuno beuntak teh. Taroh lah dituntun ku Mang Haji Abud, cek Mang Haji Abud saya mah hayang gajah maneh. Tuntu anu hiji ku Mang Haji Abud cabakeun kana buntutna, tah ieu gajah teh tah. Oh, ieu Haji Abudnya. Ngan leutik gajah teh, oh tah ieu gajah teh. Jadi anu hiji mah nyabak buntutna, saksikeun deui ku Haji Abud. Cokot ieu anu lolong hiji deui, nyabakeun ku Haji Abud kana tulalena. Tah ieu gajah teh. Gajah teh kieu beunang naon tah ieu gajah teh. Beda kan tadi leutik pisan buntutan barada gede. Anu jadi dituntun ku Pak Haji cabatkeun kana ceulingna. Maneh nyaho gajah, aya hiji ya dieu gajah, cabatkeun kana ceulingna. Anu hiji cabatkeun kana sukuna, anu hiji cabatkeun kana beunteungna. Ku Pak Haji dicabatkeun masing-masing anggota badan. Geus kitu ditanya ku Pak Haji sagede kumaha gajah teh. Polotot teh teh lolong. Sagede pucut ku anu dicabatkeun jeung nyabak buntutna. Namun ada siap gajah teh juga hihit. Namun sabab dia mah Pak Haji Abud perlu dicabakan kana ceulingna gitu. Barang anu dicabak kana beuteungna pelebung sia gede gajah teh paling dicabak. Antepkeun eta nolong parasehat. Namun sabab nyawana sakitu. Anu ieu nang nyaho buntutna, ieu nyaho tulalekna, ieu nyaho ceulingna, ieu nyaho beuteungna. Nah, di urang teh ustad teh jiga kan. Tapi upami Imam Syafi'i Imam Syafi'i teh muridna Imam Malik. Imam Syafi'i ngaos ka Imam Malik, Imam Hambali ngaos ka Imam Syafi'i. Tah parasehat. Upami Imam Syafi'i ngiring berjamaah sareng Imam Maliki, tah kunut. Tapi upami Imam Maliki ngamun ka Imam Syafi'i kunut. Badiangkeun eta. Jadi urang mah anu kunut sampai ka eureun aja terwah kita. Biasana lebaran pas uling urang tang gara-gara kunut eureun karena kunut tem, jadi mau masuk usoli, nu usoli di musuh anak setengah payah kan, nu make kunut di pusat setengah, ilangin badminton di lapang harapan masjid biasa lah, itu make pasea kan, jika gitulah di urang teh. Nah, ia kembali deui, urang kedah diajar, kedah berwawasan lah, kedah luas pandangan teh. Ia nyawiskeun saparina hadis bahwa kebiasaan Salman Al-Farisi angger anjeunna netepan wengi anjeun di purama tahajud teh eta. Wa an Umar bin Murrah Al-Juhani tampi ti Umar bin Murrah Al-Juhani radhiyallahu anhu qala ya rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam dongkap hiji pameget ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhanana faqala teras nyarios eta jalmi anu dongkap ka Rasul bahasana kieu. Ya Rasulullah, kawalanun Rasulullah, ara'aita in syahidtu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Ara'aita kumaha paningal dampal Gusti in syahidtu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar wa annaka Rasulullah. Upami abdi ngucapkeun 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Wa shallaitu salawatil khamsi, teras abdi tos ngucapkeun 2 kalimat syahadat abdi netepan anu 5 waktos. Wa addaitu zakata, sajabi ti abdi netepan anu 5 waktos abdi ngaluarkeun zakat. Wa sumtu ramadhana, teras abdi saum sasih Ramadan. Wa qumtuhu, nah qumtuhu teh anu geus jadi bahasa urang mah tarawih eta. Wa qumtuhu sareng abdi netepan tah wengian dina Ramadan teh. Pamimman ana
kalebetkeun golongan jalmi anu mana kaulanun abdi. Gusti Rasul upami abdi menyatakan lebet Islam mengucapkan 2 kalimat syahadat, teras abdi netepan anu 5 waktos, abdi ngaluarkeun zakat, teras abdi saum Ramadan wa qumtuhu ay qadaitu lailah bis-salat, terus abdi gugah wengi ngiring netepan tah pamimban anak abdi kalebet golongan jalmi anu mana pulang. Qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minas siddiqina wasyuhada, minas siddiqina wasyuhada. Anjeun lamun geus ngucapkeun 2 kalimat syahadat, ngalakonan salat anu 5 waktu, ngaluarkeun zakat, puasa Ramadan, pentingna maneh dina Ramadan, maka qiyamul lail jeung bahasan ayeuna mah, maka anjeun geus asup kelompok siddiqin asyuhada. Engke di surga dikelompokkeun jeung jelema-jelema anu balener, dikelompokkeun jeung jelema-jelema anu mati. Saha siddiqin? Ya para rasul, para syuhada. Hartosna upami urang ngalaksanakeun anu bieu pas sakitu tah, asal ikhlas bener urang ngalaksanakeunana, maka dawuh Rasulullah minas siddiqin wasyuhada, anjeun kasub siddiqin jeung syuhada. Kitu dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawahul Bazzar wa Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban fi sahihihi wa lafdhu Ibnu Hibban. Wa an Abi Muslim At-Taghlabi qala, tampiti Abi Muslim At-Taghlabi qala dawhanana, dakhaltu ala Abi Umamah radhiyallahu anhu wa huwa fil masjid. Dakhaltu simkuring nyamperkeun asup ala Abi Umamah, nyamperkeun ka Abi Umamah, dawuhan Abi Muslim At-Taghlabi radhiyallahu anhu, wa huwa fil masjid, harita Abu Umamah menuju aya di masjid. Paqultu cek simkuring, ya Aba Umamah, Abu Umamah, inna rajulan haddatsani anka, inna rajulan haddatsani anka, sanyana hiji jelema haddatsani anka geus ngomong ka kami, bejana ti anjeun cenah ieu omongan teh. Naon eta omongan teh? Annaka sami'tu Rasulullah yaqulu, yen anjeun geus ngadangu Rasulullah yaqulu ngadawuh ti Rasul, man tawadda'a fa asbaqal wudu'a wa ghasala yadayhi wa wajhahu wa masaha ala ra'sihi wa udunayhi summa qama ila salati mafrud summa qama ila salatin mafrudatin ghafarallahu lahu fi dzikra yaum ma masyat ilahi rijlah. Sing saha jelema anu wudu fa asbaqal wudu'a, terus nyampurnakeun kana wuduna, wa ghasala yadayhi wa wajhahu, terus manehna ngumah dua leungeunna, ngumah beungeutna, wa masaha ala ra'sihi, ngusap kana sidana wa udunayhi jeung dua celina, summa qama ila salatin mafrudatin, terus manehna init ngalaksanakeun salat anu fardhu, wa faradallahu lahu fi dzalik, bakal ngahampura Gusti Allah ka eta jalma fi dzalika dina eta, lihat di fi dzalika yaum dina eta poe, ma masyat ilahi rijlah, ka mana wae ngalengkahkeun dua sukuna dihampura ku Allah. Wa qabadat alaihi yada, jeung bakal ditahan ku Allah dua leungeunna tina ngalakukeun kagorengan. Wasamiat ilaihi uduna, bahkan ku Allah diperhatikeun cepilna muasina nguping kaawonan. Wa nadharat ilaihi aina, Allah bakal memperhatikeun kana socana moal ningal kaawonan. Wa haddatsa bihi nafsahu min su'in, haddatsa bihi nafsahu min su'in, maksudna ay ghafarat dunubuhu kulluha ma lam takhshal kaba'ir, jeung dihampunten seluruh dosana satuntung manehna teu ngalakukeun dosa anu gede. Dosa anu gede teh anu dawuhan sapoena ahli fikih mah anu matak nepikeun kana hudud, kana hukum zina, maling gitu lah nya, ngabunuh, itu teh kalebet kabair dina mustalahatul fiqh. Wa nadhartu ilaihi aina wa haddasa bihi nafsah, wa nadharat ilaihi ainanya,
وحدث به نفسه من سوء قال والله قد سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم أمرا والله قد سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم أمرا من النبي صلى الله عليه وسلم رواه أحمد والغالب على سند الحسن وتقدم له شواهد بالوضوء والله أعلم. وعن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن يصلي وخطاياه مرفوعة على رأسه كلما سجد تحاتى عنه فيخرج من صلاته وقد تحاتت عنه خطاياه. Tampiti Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu qala. Nah, pemieu dawuhan Salman qala Rasulullah ay hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muslimu yusalli al-muslimu ari jelema anu Islam yusalli di mana salat wa khatayahu marfu'atun ala ra'sihi bari kasalahanana pinuh tatapi kana sirahna kullama sajada saban-saban sujud tahataan marulagan tah dosa tina sirahna fayabruku min salatihi terus manehna beres tina salatna wa qad tahatat anhu khataya geus murah beah dosana kabeh. Hartosna dawuhan Salman dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamun aya jelema anu dosana pinuh tapi kana sirahna maka keur waktu salat kita dosa teh maruragan tina sirahna. Begitu sujud burulu begitu beres salat bersih dosana kabeh. Itu dawuhan Rasulullah. Rawahu Tabrani fil Kabir was Saghir wa fi As'as Ibnu As'as As-Sa'dani lam aqif ala tarjumatihi. Wa an Utsman qala kuntu ma'a Salman radhiyallahu anhu tahta syajaratin. Tampiti Abi Utsman qala dawan Abu Utsman kuntu kajadian simkuring ma'a Salman radhiyallahu anhu babarangan jeung Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu tahta syajaratin ngiuhan dina hanapeun tangkal kai fa akhadha busnan minha yabisan Pakhodak teras motongkeun Salman Al-Farisi busnan kana hiji ranting dahan minha tina eta syajarata yabisan anu basri fahazzahu hatta tahatta waraqah terus dibrig-ibrig fahazzahu terus ngagibrigkeun Salman kana eta dahan teh hatta tahatta waraqah sampai ka maruragan daunna. Janten Salman Al-Farisi motongkeun dahan digibrig-ibrig sampai ka maruragan daunna. Summa qala teras ngadoki Salman Al-Farisi ya Aba Utsman ala tas'ani lima af'alu hadha ya Aba Utsman he ya Aba Utsman ala tas'ani lima af'alu hadha kunaon maneh henteu nanyakeun ka kami kunaon kami ieu motongkeun dahan kayu terus kok kami digibrig-gibrig daunna. Qultu jiksim kuring dawuhanana cek saya dawuhan Abi Utsman walima taf'alu kunaon anjeun eta bet migawe bet ngalakukeun kitu motongkeun tangkal kayu terus digibrig-gibrig sampai ka daunna maruragan. Qala dawuhan Salman Al-Farisi hakadha fa'ala bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana ma'ahu tahta syajaratin hakadha persis jika kieu pisan fa'ala bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasmidama di harapan kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana ma'ahu tahta syajaratin berisim kuring harita ngadampingi Rasulullah aya di hadapan tangkal kayu wa akhadha minha busnan yabisan teras Rasul motongkeun minha tina eta tangkal teh busnan yabisan kana dahan anu baseuh fahazzahu teras ngagibrig-gibrig Rasul hatta tahatta waraqahu sampai kamaruragan daunna. Maqala terasa doki Rasulullah ya Salman ala tas'alni lima af'alu hadha Salman
kunaon maneh teu nanyakeun ka kami kunaon kami ieu bet motongkeun kana kayu baseuh terus digibrik-gibrik sampai ka daun bararagan. Qultu cek simkuring dawuhan Salman Al-Farisi. Wa lima taf'al kunaon eta dampal Gusti didamel kitu. Qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal muslima sanyana jelma anu Islam Salman idza tawaddoa di mana wudu fa ahsanal wudu'a terus manehna nyampurnakeun kana wuduna tsumma shallas salawatil khams terus manehna salat anu 5 waktu tahatat khotoya kama tahata hadzal waraq maka maruragan dosana jika maruraganana ieu daun kai anu kami tah digibikeun teh. Wa qala terasna dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqimis salata tarafajin nahar wa zulafan minal lail innal hasanat yudhibna sayyi'at dzalika dzikrul lidzakirin. Eta ayat Al-Qur'an dan tidak surat Hud. Aqimis salata tarafajin nahar wa zulafan minal lail innal hasanat yudhibna sayyi'at dzalika dzikrul lidzakirin. Nah, ini tafsir eta bab tafsir. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa Tabrani wa ruwatu Ahmad muhtajjun bihim bis sahih illa Ali bin Zaid. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu tampiti Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa Abi Sa'id radhiyallahu anhuma sedang Abi Sa'id radhiyallahu anhuma qala dawhanana khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatabana ngawurukan kasimkuring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman dina hiji dinten faqala terasna dawuh Rasulullah walladzi nafsi biyadihi والذي نفسي بيده والذي نفسي بيده 3 marrat 3 kali Rasul nyebutkeun walladzi nafsi biyadi demi anu awak kami aya dina kakawasaan anjeunna demi anu awak kami dina aya dina kakawasaan anjeunna demi awak kami anu aya dina kakawasaan anjeunna maksana demi Allah summa akabba fa akabba summa akabba fa akabba. Naon ari akabba pakabba teh ahna ra'sahu teras Rasul tungkul teras kahadap pasakana fa akabba kullu rajulin minna yabki setiap pamaket anu aya di dariuna eta kullu rajulin minna setiap lalaki anu aya di riungan simkuring yabki nangis sadayana. La nadri ala madza halafa la nadri kami teu apal ala madza halafa kana naon eta sumpah Rasul dugi ka walladzi nafsi biyadi walladzi nafsi biyadi walladzi nafsi biyadi summa akabba fa akabba terus Rasul tungkul yang nangis sadayana eta Rasul nyumpah naon sumpah kana naon summa rafa'a ra'sahu terus Rasul rafa'a ra'sahu anjeunna nyengkeun dikeuna masakana wa fi wajhihi al-busyra wa fi wajhihi dina rarai Rasul al-busyra aya katinggal bingah tadi Rasul dugi katungkul ngeluh ayeuna begitu cekat anjeunna katinggal bingahna wa kanat ahabba ilaina min humrin na'am kajantenan Rasul upami raraina kesumeurna jiga kitu ahabba ilaina min humrin na'am ma makna humrun na'am an-nur wal jamal al-humr jadi cek kurang mah leuwih dipikaresep simkuring ku simkuring tibatan suatu nu pakalusna pokona sesuatu anu hade anu dipikaresep eta teh dina bahasa Arab peribahasana humrun na'am jadi disebutkeun an-nur wal jamal al-humr wa hiya nadiratun wa thamina wa marghubah pokoknya sesuatu anu dipikaresep humrun na'am onta nu alus onta nu simkuring upami ningal Rasul bingah jika kitu pokoknya mah leuwih seneng ningal Rasul tibatan ningal naon gitulah kumaha terasna qala terasna dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min rajulin yusalli salawatil khams ma min rajulin teu aya hiji jelema yusalli salawatil khamsa anu daek
ngalaksanakeun ngalakonan salat anu 5 waktu wa yasumu ramadhana jeung anu daek ngalaksanakeun puasa di bulan Ramadan wa yukhrijuz zakata jeung manehna daek ngaluarkeun zakat wa yajtanibul kaba'ir as-sab'a jeung manehna ngajauhan dosa anu gede nu 7 as-sab'al mubiqat illa futihat lahu abwabul jannah ats-tsamaniyah yaumil qiyamah angin bakal dibukakeun ku Allah keur jelema anu kitu abwabul jannah ats-tsamaniyah pintu surga anu 8 yaumil qiyamah dina poe kiamat hatta innaha latastafiqu sampai ka sanyana eta surga teh pintuna maruka ku sorangan pintuna keur jelema anu daek salat 5 waktu daek puasa Ramadan daek ngaluarkeun zakat ngajauhan dosa gede pintu surga teh buka sorangan summatala teras maos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima di surat An-Nisa ayat 31. Wa qala al-Hakim sahihul isnad wa an Utsman radhiyallahu anhu qala haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda insirafina min salatina arahu qala al-'asr faqala ma adri uhaddithukum aw askut qala faqulna ya Rasulullah in khairan fahaddithna wa in kana ghairu dzalik wallahu wa rasuluhu a'lam. Tampi ti Utsman radhiyallahu anhu qala dawhanana haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawulukan nyariosan kasimkuring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iraha indan sirafina min salatina waktu beres kami tina salat kami beres salat arahu qala al-'asr simkuring lamun teu poho mah eta teh salat asar qala ngadauki Rasul faqala terus ngadau Rasul ma adri uhaddisukum aw askut ieu kami kitu apal teh nyaho kami teh uhaddisukum nah kami teh kudu ngabejaan kitu kamarani aw askut atawa kami jeung teh moal ngabejaan qala dawuhan Utsman faqulna jisim kuring ya Rasulullah kawalan Rasulullah in khairan ahadditsna upami kinten-kinten sahe makulan bimbingan asangkeun ka abdi wa in kana ghairu dzalik upami kinten-kinten henteu pisaekeun sareng henteu bimbinganna Allah wa rasul a'lam maka ada pasarira sareng Allah langsung meningan qala ngadauki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin yatatahharu ma min muslimin teu aya hiji jalmi anu Islam yatatahharu anu bebersih wudu teh payatimut taharata terus manehna nyampurnakeun kana bebersihna kana wuduna allati kataballahu alaihi anu geus mardukeun Allah ka manehna wa yusalli hadhihi as-salawatil khamsi terus maneh as-salawatil khamsa terus manehna ngalaksanakeun ieu salat anu 5 waktu illa kanat kafaratin lima bainaha angin bakal jadi eta salat teh bakal neakeun meresihan ngiparatan kana dosa-dosa anu aya di antara waktu salat eta. Wa bi riwayatin dina sakalihna riwayat mah anna Utsman radhiyallahu anhu qala saya kesan Utsman radhiyallahu anhu qala wallah la uhadditsukum hadisan laula ayatun fi kitabillah ma haddatstukum. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la yatawaddau rajulun fayuhsinu wudu'ahu summa yusalli as-salat illa ghafarallahu lahu ma bainahu wa bainas salati allati taliha atau taliha. Dawuhan Utsman, wallah demi Allah la uhadditsukum hadisan deuk nyaritakeun kami hadisan kana caritaan laula ayah dalam tenupingkeun ayat Al-Qur'an mah naon
innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Dalam kami teringatkan ayat eta bu kami mau dibejakeun tapi kami ingat kana ayat eta maka kami deuk ngabejakeun ka maneh. Dawuhna kieu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sim kuring ngadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ngadaw kieu la yatawaddau rajulun teu aya anu wudu rajulun hiji jelema payuhsinu wudu'ahu terus nyampurnakeun kana wuduna summa yusalli salata terus manehna ngalaksanakeun ngalakonan kana salat illa ghafarallahu lahu ma bainaha wa bainas salati allati taliyaha illa ghafarallahu lahu angin bakal ngahampura Gusti Allah lahu keur eta jelema ma kana kasalahan bainaha anu aya di antara eta salat wa bainas salati allati taliyaha jeung antara salat anu berikutna anu kamari teh di subuh tepi ka zuhur di zuhur tepi ka asar di asar tepi ka maghrib di maghrib tepi ka isya Isa ketika subuh hartosna yang anu netepan di waktos teh dosana bersih. Itulah maksudna. Wa fi riwayatin di Muslim dina saparin dari riwayat Muslim qala dawuhna kieu. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadangu sim kuring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadaw kieu. Man tawadda'a lis-shalah فأسبق الوضوء ثم مشى إلى الصلاة المكتوبة فصلاها مع الناس أو مع الجماعة أو في المسجد غفر له ذنوبه. Dawuhanana dina saparin dari muslim kieu man tawadda'a lis-shalah sing sahajalna anu abdas bade netepan wudu keur salat fa asbaqal wudu'a terus manehna nyampurnakeun kana wuduna tsumma masya ila sholatil maktubati terus manehna irit ka masjid geus wudu teh deuk ngalaksanakeun salat anu fardu fasallaha ma'an nas terus manehna ngalaksanakeun ngalakukeun kana eta salat bareng jeung batur au mal jamaah atawa berjamaah au fil masjidi atawa di masjid maka ghufira lahu dunubuh dihampura lahu eta jelema dunubuh sakabeh dosana. Upami aya jalmi abdas di bumi teras mios hajat di bumi teh ngingkih ka masjid bade netepan berjamaah maka rengsek netepan berjamaah dawuhan Rasulullah ghufira lahu dunubuh dihampura eta jelema sakabeh dosana. Wa fi riwayatin aidan dina sapalina riwayat teh qala dawuhanna kieu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sim kuring kantos ngadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadaw kieu ma min imri'in muslimin tahduruhu salatun maktubatun fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub ma lam tubta kabirah wa dzalika ad-dahr kullah. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min imri'in aya hiji jelema muslimin anu Islam tahduruhu salatun maktubatun anu nepi ka manehna waktu salat fardu ngupingkeun adzan dhuhur ngupingkeun adzan asar atawa adzan maghrib adzan subuh. Begitu ngupingkeun adzan payuhsinu wudu'aha teras anjeunna nyampurnakeun kana wuduna wa khusyu'aha sareng kahusuanana wa ruku'aha sareng rukukna khusyu'aha ruku'aha kata-kata khusyu'aha wa ruku'aha maka orang kembali deui khusyuk jeung khusyuk keur urang deh ulah disamikeun sareng khusyuk Rasulullah da beda kata urang khusyuk keur urang ulah dibandingkeun jeung khusyukna Imam Syafi'i khusyuk keur urang ulah dibandingkeun jeung khusyukna Imam Ghazali. Ieu mah khusyuk urang kan urang. Ieu lamun dibilang aya sabari jelema beda khusyukna. Bah jelema ningali atoy keur salat Allahu Akbar khusyuk. Khusyuk teh paling teu wakil.
udah khusyuk atau henteu ngobrol sama bahaya anu bari salat ngobrol dengaranna budak atuh. Jadi keur kelas urang anu ngaranna khusyuk teh khusyuk keur urang. Nu mana khusyuk keur urang? Khusyuk keur urang mah kahiji anu tadi wuduna disaean. Nomor kaduana angsanana disaean. Fatihahna sing jelas. Mau suratna sing jelas. Gitu kan? Rukukna ngangge tumaknina, sujudna ngangge tumanina. Mau tasbihna alal aqal 3 marrat. Subhana rabbil azim wa bihamdi. Subhana rabbil azim wa bihamdi. Subhana rabbil azim. Di mana sujud? Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Nyalse sujud jeung tumakninahna, rukuk make tumaknina, iktidal make tumanina. Hatena tong diuruskeun hate urang. Antepkeun cenah ngideu. Cenah ngapra hatena mah. Tapi ieu urang rukuk, sujud, iktidal, babacaan sing bener. Maka keur kelas urang mah geus khusyuk keur kelas urang. Ya, kembali ya Kang Akib lamun ayeuna nyaritakeun anu lulus ieu kabeh anu sakola teh lulus anu ieu mah lulus S1 anu ieu mah lulus SMA ieu mah lulus SMP ieu mah lulus SD ieu mah lulus TK 5 lulus kabeh renengkeun tah lulusna sarua kira-kira sakelas moal atau lebih barengkeun teu lulus ieu mah kabeh teu lulus sakolana kabeh anu hiji teu lulus S1 anu hiji teu lulus SMA anu hiji teu lulus SMP anu hiji teu lulus SD anu hiji teu lulus TK kabeh teu lulus anu 5 teu lulus ieu tah kira-kira sarua moal sabab anu teu lulus S1 mah SMA, SMP, SMK lulus eta. Anu teu lulus S1. Anu teu lulus SMA, maka SMP jeung SD jeung TK mah lulus tah. Eta anu disebutkeun syarrul khairi khairu. Maksudna syarrul khairi khairu teh syarrul khairi awana ti jalmi anu sae mah khairun masih keneh dianggap sae. Syarrul khairi khairun kitu kaidahna. Sarul khairi tadi sering dimeninggalkan ke Pak Haji mas sagoreng-goreng na ajengan sak alus-alusna bintang film anu pang alusna jeung ajengan anu pang gorengna di ajengan pang goreng ya bintang film anu pang nah renengkeun maka cek ahli fikih mah amarna alus keneh ajengan anu goreng kenapa? Sebab ajengan anu panggorengna moal daekeun tampil bawa gitar bari di budul. Kira-kira daekeun moal ajengan sina nyanyi bawa gitar. Tapi bintang film anu pangalusna masih keneh bawa gitar, masih keneh joget eta. Kita sebutkeun syarrul khairi. Maka kembali ya urang nuju nerangkeun khusyu'aha wa ruku'aha. Jadi khusyuk keur urang ulah direnengkeun jeung khusyuk Imam Syafi'i ulah. Mata Pak Haji tiba heula sok mendingakeun urang lamun urang aya khusyuk teu make ngagide-gide sirah. Lieur teuing lah teu moal tepi eta. Dulu pernah kulantaran aya nu ngajar ieu lamun hayang khusyuk urang kudu ngarti tah kana harti anu dibaca urang. Fatihah urang kudu ngarti, surat anu dibaca urang kudu nyaho hartina gitu lah. Lamun hayang khusyuk tah engke di mana salat maka dina bibir urang maca Qur'ana dina hate urang nerjemahkeun supaya urang lebih khusyuk pecahkan gerape sarakaat ge asa geus genep rakaat iya jadi lain tambah khusyuk kalau kata maka urang salat subuh Allahu akbar begitu juga salat inna a'tainakal kautsar fashalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar di dia urang maos Qur'ana dina hati diterjemahkan barang dek nantu ieu teh geus 2 rakaat gitu. Tah kalain khusyukna maka moal bisa sing disilah dicok ayeuna urang. Eta kan anu was-was teh kulantaran hayang khusyuk teh teh. Usalli fardal maghribi
ada raka'atin mustaqbilal Ka'bah adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allah berusolli. Jadi karena kalau apa geus usolli teh naon eta hayang husuk moal bisa. Makanya keur kelas urang mah husuk teh abdas sing sae di mana netepanna itu maknina ya alasanana sing sae keur kelas urang mah geus alus tah salat keur kelas urang disebutkeun husuk di dieu teh ulah mudah-mudahan husuk jika kelas anu tadi teh da urang mah karek lulus TK kan Haji Imam Syafi'i mah geus S3 gitu kan jauh-jauh tah urang lulus TK sarua lulusna tapi urang lulus TK bahkan ku Pak Haji sok diheureyan iman urang mah tepati jauh jeung lumba-lumba lah lamun urang nya lumba-lumba kunaon eta lumba-lumba bisa lompat tadi paraban atuh da eureun parab eureun loncat lagi bener urang kitu dek baca waqiah lamun bati gede we eureun bati masker eureun waqiahna jadi urang mah tadi jeung lumba-lumba anu tadi teh di paraban ngajeng teh di paraban kumaha tah kelas urang mah jiga kitu goreng henteu keur urang mah ulah disalahkeun jadi lamun kecek ajengan teh percuma sia teh ngaji waqiah hayang beunghar mah ulah keur urang henteu percuma ngaji waqiah hayang beunghar teh lamun keur kelas anu gaduh hikam Syekh Abdul Karim bin Athaillah atawa kelas model Rabi'atul Adawiyah pan situ Rabi'ah bahasana kelas urang disalahkeun lamun jelema salat masih kena hayang surga masih kena sirku neraka dan balik ke salatna yang ingat ke Allah tah kenapa? Mangga situ Rabi'ah pan netepan teh Gusti upami netepan abdi hoyong surga tebihkeun surga ti abdi upami netepan abdi sieun ku neraka lelepkeun abdi kana neraka demi Allah abdi mah netepan sanes hoyong surga sieun ku neraka sanes abdi mah kudu taat kana perintah Gusti we nah eta mah kelas Rabi'ah adawi ai kelas urang naon saya salat mun lain sieun kana neraka nya alus ke urang naon saya salat hayang surga aing mah alus ke urang ulah disalahkeun nu benten kelas anu tadi teh nya di dia dauhanana dauhan Rasulullah ma min imri'in muslimin teu aya hiji jalmi anu Islam tahduruhu salatun maktubah anu nepi ka manehna waktu salat fardu payuhsinu wudu'aha terus manehna nyampurnakeun kana wuduna wa jeung khusuna wa majrukun illa kanat kafarah lima qablaha minadz-dzunub angin kejadian eta salat teh bakal ngiparatan meresihan karena dosa-dosa anu samemeh dilakukeun anu samemeh ngalakukeun salat eta malam takbirah salila manehna teu ngalakukeun dosa anu gede wa dzalika dahra kullah maksudna dari kata eta teh saumur-umur tak dari dahra kullah salila umur manehna sapanjang umur manehna lamun kitu terus maka di zaman dosana dihapunten ku Allah Subhanahu wa Nabi Ayyub radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul tampi ti Abi Ayyub radhiyallahu anhu saeta sakanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul ngadau kieu inna kulla salatin tahuttu ma baina yadayha min khati'atin inna kulla salatin sanyana setiap salat tahuttu bakal nguratkeun eta salat teh ma baina yadaiha di hareupeun manehna tah min khati'atin tina seluruh kesalahan kembali ka nu tadi teh upami tadi mah hadis nyebatkeun setiap sujud ngaruragan dosa teh setiap sujud ngaruragan dosa maka dina hadis anu niatan anu tadi setiap jalmi anu salat namru mulang tah dosana didinya dina pangsalatan nama kitu doan Rasulullah. Wa anil Harith maula Utsman qala tampit ti Harith maula Utsman hartosna maula Utsman teh anu diperdekakeun ku Sayyidina Utsman radhiyallahu an qala dauhanana jalasa Utsman radhiyallahu anhu yauman jalasa calik Utsman Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu yauman dina hiji dinten wa jalasna ma'ahu simkurung age calik ngariung sareng Sayyidina Utsman Paja al-muadzinu teras dongkap anu adzan pada'a bima'in teras nyuhunkeun da'a di dieu teh
Pada'a bima'in teras dihunkeun Sayyidina Utsman bima'in cai fi ina'in dina wadah adunnuhu yakunu fihi mud sim kuring gaduh sangkian dina eta wadah teh aya samud balah cai. Patawaddo'a teras abdas Sayyidina Utsman summa qala teras ngadaukieu ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda'u wudu'i hada. Ra'aitu tahun para sahabat mah sah memang ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuring sim kuring ningal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Sayyidina Utsman yatawadda'u wudu'i hakana Rasul abdas jika wudu kami kieu kami ningali Rasul persis kieu wudu teh Sayyidina Utsman. Ari ustad orang Sinang Parang nyebutkan ningalikeun wudu Rasul iraha ujang papangi. Iraha papangi. Rasul. Jadi lamun Sayyidina Rasul mah sah ya. Hiji eta nomor kaduana upami dina hadis-hadis urang kena ngabayangkeun benten kondisi ayeuna sareng kapungkur. Di urang mah sesah ayeuna milarian abdasna. Pas pantos ngokeran di urang. Kapungkur memang disiukan kan lumawi dina bab abdas saya pembeda abdas wasugala panangan kenapa? Dan dikobongkan itu panangan oke ayo orang lain kan astagfirullah orang lain terus naik keran segala macam nah dawuh Sayyidina Utsman summa qala teras ngadaukieu man tawadda'a wudu'i hada sing saha jalma anu wudu jika wudu kami kieu summa qama yusalli salat adh-dhuhra terus manehna nangtung ngalakonan salat zuhur ufira ma kana bainaha wa bainas subh bakal dihampura ma dosa kana nu aya eta dosa teh bainaha antara eta salat zuhur wa bainas subhi jin antara subuh tilohor tapi ka subuh summa shallal asra terus manehna salat asar gufira lahu ma kana bainahu wa bainadh dhuhri bakal dihampura deui antara asar eta jeung antara lohor. Summa shallal maghriba gufira lahu ma kana bainahu wa bainal asri. Summa shallal isya'a gufira lahu ma kana bainahu wa bainal maghrib. Summa la'allahu yabitu yatamarrab. Summa la'allahu summa terus la'allahu buah-buah eta jelema teh yabitu sarekna peuting eta yatamarrabu lailatahu ma makna yatamarrabu ay yataqallabu fi miskil jannah yatamarrabu fi miskil jannah summa la'allahu terus buah-buah eta jelema teh yabitu sarekna yatamarrabu lailatahu kuring gasana teh pigegelehan teh urang mah sumarina eta jelema teh peutingna dina palataran surga. Summa in qama terus lamun manehna hudan bi patawaddo'a wudu di pasalla subha terus manehna salat subuh ghufira lahu ma bainaha wa bainas salatil isya ghufira lahu ma bainaha wa bainas salatil isya bakal dihampura dosa eta jelema antara eta salat subuh tepi ka salat isya. Wahunna al-hasanat yudhibna as-sayyi'at al-hasanat yudhibna as-sayyi'at al-hasanat yudhibna maksudna tepan eta ngahilangkeun kana do al-hasanat teh as-salat yudhibna as-sayyi'at mata ngicalkeun kana kaawanan maksudna dosa. Qalu dawuhan para sahabat hadhil hasanah ieu mah kelan hasanah ieu salat mah man baqiyatus salihat allati dzakaraha Allah subhanahu fil Qur'an wal baqiyatus salihat aman baqiyat ya Utsman qala ya la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah rawahu Ahmad bi isnadin hasanin wa Abu Ya'la wal Bazzar. Wa an Jundub bin Abdullah radhiyallahu anhu qala tampi ti Jundub bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shalla subha
bahwa fi dhimmatillah fala yatlubukumullahu min dhimmatihi bi syai'. Man shalla subha sing saha jelema anu salat subuh bahwa fi dhimmatillah maka eta jelema geus aya dina jaminan Allah. Jelema anu salat subuh hirupna beurang geus aya dina jaminan Allah fi dhimmatillah. Kusabab kitu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fala yatlubukumullahu min dhimmatihi bi syai'. Oh mak anjeun ulah ngaganggu kana jaminan Allah sakena saeutik oge. Hartosna urang ulah ngazalim, urang ulah nganiaya, ulah nipu, ulah ngabohongan ka jelema anu salat subuh. Kenapa? Sebab jelema anu salat subuh geus aya dina jaminan Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang ngaganggu, urang ngakaya, urang ngazalimi ka jelema anu salat subuh, maka ku Allah nu kitu bakal ditaurna. Maka dina istilah bahasa anu sanes mah adzalimu jahul. Adzalimu jahul. Hartosna adzalimu jahul teh jelema anu zalim ka batur teh jelema bodoh. Kenapa? Sebab lamun urang ningalikeun jelema nu lemah, urang ningalikeun jelema nu leutik, dizaliman urang sia moal bisa ngalawan ka aing. Sia moal bisa malikeun ka aing. Kenapa? Urang bodoh. Padahal eta jelema teh kagungan Allah. Maka Pak Haji sering diuningakeun jelema anu zalim model kitu teh beda jeung budak urang anu hiji umur 5 tahun, anu hiji 2 tahun. Ketika eta budak nenta es nu leutik dibere nu gede henteu, maka es krim teh ku budak anu 5 tahun kulanjitna dicokot tah direbut darancitna ge hayat ngan kulantaran hidungna teu boga duit, maka anu dipamulikeun teh nu leutik ge bisi ceuring na mane mah geus gede be. Tapi begitu hidungna ngareret dicokot es teh kulanjitna. Dalam sabab cek lanjitna moal waniun sekai, moal bisa muda kain cek lanjitna. Teu mikir anu bakal ngajibir teh saha. Hidungna. Eta budak ningali teh ka adina hidungna mah teu dipikir. Nah, jelema anu zalim manehna teu nyaho ka Allah, ku Allah tadi yibir. Mata lamun urang dizalimi ku batur tong hayang ngalawan. Lamun urang dizalimi ku batur tong hayang malikeun. Namun sababna dibalikeun urang mah cantang tu sesuai jeung kasalahan. Dibalikeun urang mah cantang tu sesuai jeung dosana. Tapi lamun ku Allah teh, lamun ku Allah teh dibalikeun mata lamun urang apal ka dieu mending dizalimi ku batur urang atau mending ngazalimi batur. Nah, urang mending dizalimi ku batur. Sabab urang fi dhimmatil ayat dina jaminan Allah. Nah, hartosna kenapa margina tepan subuh teh astagfirullah beratna teu katulungan terkadang setan teh ngabayang-bayang ka urang. Upami urang boga wengi dugi ka jam 2, korejak jam 2 deuk tahajud, maka cek setan teh beuting keneh. Cek setan teh engke we geus deukeut ka subuh gitu. Ki urang jam 2 udang teh goler deui. Goler deui ke jeung setan ke lamun maneh salat ayeuna ke subuh kaberangan maneh gitu. Goler deui ternyata udangna jam 6 we. Begitulah setan. Setan ngagodana ka urang. Dibayang-bayang terus. Dumawi netepan subuh teh eta netepan anu pang-ageung-ageungna pahala. Pak Haji sok nyebatkeun da urang teu ngarti teh bahkan loba kaanehan. Aya jelema anu teu salat subuh mengeman tapi salat Idul Fitri pangharupna. Salat subuh teu Idul Fitri pangharupna. Padahal Idul Fitri mah dina naon? Ieu contoh belajarnya ada dua tokoh anu berbeda. Al-Maghfurlah Kyai Haji Abdurrahman Wahid sareng Al-Mukarram Profesor Dr. Amin Rais. Ketika Gus Dur benten lebaran sareng pemerintah, Gus Dur tara salat lebaran di bumi we. Katos jiwantos nyerat dina tempo lebaran tanpa takbir. Dan tepan Gus Dur.
Tapi Pak Amin Rais Pak beda lebaran teh. Jadi khotib mana di Senayan gitu. Maka ditaros Gus, kenapa nggak Idul Fitri? Saya kan tokoh masyarakat. Saya dipandang orang nasional. Kalau saya melakukan memperlihatkan perbedaan saya dengan pemerintah, maka rakyat akan bermusuhan. Kenapa? Sholat Idul Fitri mah sunat. Anu wajib mah dina poe lebaran teh bukan nata. Lamun urang puasa dorakan. Teu sholat mah teu naon. Maka Gus Dur saya menyokot eta we bukan santaran Idul Fitri teh Id lebaran. Aya lebaran teh dina poe eta urang ulah puasa. Maka buka we. Teu Idul Fitri mah teu sholat mah teu naon gitu doang Gus Dur. Pandangan anak itu jauh. Pak Amin Rais bakal tampil untuk calonkan presiden. Yang terkhotib di Senayan itu beda, bentenanya pandangan di tengah-tengah kehidupan masyarakat. Nah, kurang diajar Pak Haji Gaina, sangnya nama, oke, udah dekat mah ya mengeman, Mang Haji Apip, kurangnya kumpul deh gitu. Kurang pakai sholat Idul Fitri, tapi itu gitu. Lamun corona masih kene, rame. Tapi mudah-mudahan corona isu pada terus ini telah intinya. Mudah-mudahan kami kupingnya enak. Menteri Perhubungan sudah mempersiapkan lagi moda transportasi besok mulai jalan lagi. Tapi mudik pakekeh temenan. Mudik pakekeh temenan. Nah emang dan mudik kaman apalagi mudik kasih kayak kebumbu berinya. Tahun ini wanjunjuk ya deh. Man shalla subha wa fi dhimmatillah fala yatlubukumullahu min dhimmatihi bi syai'. Fa innahu may yatlubuhu min dhimmatihi bi syai' yudrikuhu summa yakubuhu ala wajhihi fi nari jahannam. Fa innahu lantaran sanyana jelema man sanyana aturan may yatlubuhu sing saha jelema anu neangan ti jelema anu salat subuh teh min dhimmatihi tan jaminan Allah bi syai'in sesuatu we maka yudrikuhu ka Allah bakal mudah tak eta jelema summa yakubuhu ala wajhihi fi nari jahannam. Terus engke bakal dialungkeun ku Allah kana seuneu jahanam. Hartosna lamun ngaruksak jeung ngaganggu kana salat subuh ka jelema anu tukang salat subuh, maka jelema anu kitu ku Allah dialungkeun kana neraka. Dialungkeun kana neraka kitu dua eta teh ancaman. Hartosna urang teu keneh ngadzalimi ka jelema anu beto salat berjamaah. Rawahu Muslim wa lafdhu Abu Dawud wa Tirmidzi wa ghairuhum wa yati fi bab salati subhi wal 'asri insyaallah taala. Agung-agungna pahala letepan subuh. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Saya tasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala madauki Rasul. Yata'aqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar. ويجتمعون في صلاة الصبح وصلاة العصر ثم يعرج الذي باتوا فيكم فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم كيف تركتم عبادي فيقولون تركناهم وهم يصلون وآتيناهم وهم يصلون. دوان أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سيدنا رسول الله ندوكيه yata'aqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar. Bergantian giliran di antara aranjeun teh malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar, malaikat anu ditugaskeun wengi sareng malaikat anu ditugaskeun dawuhan Rasul ieu kana aya dua malaikat anu khusus ditugaskan ku Allah ngawasi marane.
aya anu ditugaskeun keutik, aya anu ditugaskeun beunang. Wa yajtami'una fi salatis subhi wa salatil asri, eta malaikat teh kumpul ngagunung di mana tepi kana salat subuh sareng di mana tepi kana salat. Jadi malaikat anu tadi salat ngajaga wengi teh maka tepi ka subuh tah. Begitu subuh dongkap malaikat anu ngajaga siang. Terus jika malaikat anu ngajaga siang tugasnya demi ka asar. Begitu asar dongkap malaikat anu ngajaga gantian ka malaikat teh. Disip lah. Sip malam, ayo sip. Summa ya'rudu teras naik lapor teh. Alladzi batu fikum. Summa ya'rudu teras naik malaikat alladzi batu fikum anu geus ngawaskeun aranjeun sapeuting. Malaikat anu ngajaga peuting teh di asar sampai ka subuh, dongkap asar sampai ka subuh. Engke malaikat anu ngajaga siang dongkap subuh wi asar. Nah, malaikat anu ngajaga wengi begitu subuh langsung lapor ka Allah. Alladzi batu fikum fayas'aluhum rabbuhum. Terus naros ka eta malaikat rabbuhum pangeranana, eta malaikat ditaros ku Allah. Wa huwa a'lamu bihim. Padahal Allah langkung uningan tah kana kaayaan anjeunna, ieu ngagambarkeun keun urang. Persis sapertos Nabi Isa ditaros ku Allah Subhanahu wa taala. Isa, naha bener maneh jeung indung maneh ngomong-ngomong ka jelema, yen kami pangeran. Gitu. Dawuhan Nabi Isa, Gusti teu pisan-pisan abdi kedah nyanangkeun sesuatu anu di luar kemampuan abdi. Abdi mah diuningakeun ka masyarakat teh anu diparentahkeun ku Gusti we. Upami abdi nyanangkeun lepat, Gusti langkung uningan. Dawuhan Nabi Isa. Naon hartosna ieu manggambarkeun Allah nemungkeun keadilan di tengah-tengah umat mangke di alam mahsyar. Nah, dia digambarkeun ditaras eta malaikat anu ngajaga wengi. Kaifa taraktum ibadi? Kaifa taraktum ibadi? Kumaha maneh dia ninggalkeun hamba kami, abdi kami. Dia jelema anu diawaskeun ku maneh begitu ditinggalkeun teh keur naon? Kaifa taraktum ibadi? Kumaha anjeun ninggalkeun abdi kami? Payaquluna teras ngadawuh eta malaikat, taraknahum wa hum yusallun. Abdi ngantunkeun ulah hamba Gusti teh anjeunna nujuna tepan. Eta teh nujuna tepan asar. Wa atainahum wa hum yusallun. Sanam anu hiji deui abdi dongkap ke kulan anjeunna nujuna tepan. Janten dua malaikat teh datang. Jelema teh henteu eureun cenah salat. Cek anu hiji kulan abdi dongkap nujuna tepan. Cek anu hiji deui ku abdi dikantunkeun kulan nujuna tepan. Anu mata lamun salat subuh jeung salat asar ulah kaberangan teh kitu teh kakin teh. Jadi lamun ke salat subuh kaberangan maka malaikat anu penting geus ini tah. Begitu ditaros ku malaikat ku Allah, kumaha nya ninggalkeun abdi ka Allah molor kene Gusti. Parah engke. Parah engke tah lah ditelepon ku malaikat. Dikatakeun ku abdi teh ieu molor kene. Makanya antara subuh jeung asar ya ta'aqabuna fikum malaikatun bil laili wa malaikatun dah teh gitu. Ketika dina subuh malaikat teh duanana aya tah. Anu ngajaga wengi di dinya keneh, dongkap anu ngajaga siang. Mangka engke lapor teh malaikat dua-duanana, cek malaikat teh waktu abdi datang dongkap kulan dijuna tepan. Cek malaikat anu bade duit teh, naon dia anu waktu bade ngantunkeun kulan dijuna tepan dikantunkeun ku abdi ge. Hartosna eta jelema eueuh kagorenganna. Numawi bahasa kalau kurang apa lamun boga batin terus keberangan subuh kan. Keberangan subuh cuma keberangan subuh teh. Sebab dina subuh teh orang salat maka naon eta? Maka kunut Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man wa barik li fi ma ataitu. Astagfirullah. Jelema anu teu ngartieun kana doa we anu aku goreng kunut. Barik li fi ma atait. Barik li fi Gusti berkahkeun ku Gusti kami abdi sagala rupiah anu dipasikeun ku Gusti ka abdi. Ngadoa teh kitu mata. Ulah sok kilang-kilang gaya kunut. Biasana mah santri teh dalam salat subuh kaberangan. Salat subuh kaberangan kunut mah geuleuhna dina tumuran dihandap. Esin kategori ku batur.
Ayah disebutkan duha gitu pada kita sholat subuh gitu. Bisa nengkewe sekalian duha. Aduh, parah tak? Wa Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, tampiti Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma faradallahu 'ala an-nas min dinihim as-salah wa akhiru ma yabqa as-salah wa awwalu ma yuhasabu bihi as-salah. Tapi Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma faradallahu 'ala an-nas min dinihim, inna awwala ma sanyana pangpayun panghula-hula na pagawean, ibtaradallahu 'ala nas atau panghula-hula na tugas, ibtaradallahu anu mardukeun Allah 'ala nasi ka jelema min dinihim tina agamana as-salatu salat nu panghula na teh, wa akhir ma yabqa as-salat anu pangakhirna engke sesa tugas salat, wa awwalu ma yuhasabu bihi as-salat pagawean ibadah anu pangheula-heulana dihisab jeung dihitung ku Allah salat. Lawan Rasul ya anu pangheulana diperbukeun salat, engke anu pangakhirna salat. Nu mami salat mah teu aya astagfirullah. Salat teu aya pegang kawajibanana. Keur jelema anu kumaha teu aya pegang. Pegang teh dina pelaksanaanana. Contohna kieu. Lamun dipaseakeun ku urang terkadang dina ilmu fikih teh pangalieurkeun. Kumaha dina ilmu fikih ngalieurkeun teh ketika urang itu rukun salat nomor kahijina naon salat teh? Rukun salat nomor kahijina naon? Niat. Nomor kedua? Nomor kahiji? Niat. Nomor kedua? Nomor katilu? Gas. Ayeuna mah perhitungkeun eta antara niat jeung nangtung. Kira-kira niat jeung nangtung heula manata? Heula nangtung heula niat. Lamun urang nangtung teu niat salat kira-kira kumaha eta? Ai urang nangtung teh deuk naon eta? Berarti kan ai niat teh qasdu syai'in muqtarana. Nah, berarti tadi omongkeun urang nangtung teh geus deuk naon eta? Geus deuk salat eta. Ieu heula manata niat jeung salat jeung nangtung. Tapi kakak dihitung kita, sehingga di ilmu fikih makunaon atau ai nangtung dipaderikeun sabab nangtung mah aya bahasa lil qadiri keur jelema anu mampu di mana teu bisa nangtung salat qaidah salat bari naon bari diuk di mana teu bisa diuk salat mutajian bari ngagoler di mana manehna geus teu bisa ngomong geus teu bisa nganaon ajra bi arkani ngiceup we bakat kudu-kuduna salat hartosna farduna ilzamna teu begat tapi pelaksanaanna ku Allah turunkeun tina nangtung kana diuk tina diuk kana goleh itu lamun geus kitu teu bisa geus setruk atuh berat ieu akhirna ajra bi arkani walau bi ajbani sajan ku ngiceup geus teu bisa ngiceup acan ya geus teh eling eta mah geus maot anu pangheulana dihisab as-salah wa yaqulullah ieu tah anu penting teh wa yaqulullah dawuh Rasulullah teras ngadawuh Allah unduru fi salati abdi unduru fi salati abdi tingali ku aranjeun salatna abdi kami fa in kanat tammah kutibat tammah lamun salatna bener sampurna maka catatkeun sasampurna-sampurnana. Wa in kanat naqisah lamun salatna kurang eta. Salat farduna teh kurang naqisah. Yaqulu ngadawuh Allah. Unduru hal li abdi min tatawwu'in. Para malaikat tingali nah abdi kami eta masih kena boga salat sunat teu. Lamun farduna kurang, ik paninggali kena aya salat sunat teu. Pain wujud dalam tatawwu
tammatil faridah minat tatawwu, upami eta jalmi gaduh salat sunat maka kakurangan fardu ditamal taku sunat. Maka kudu dari salat sunat tadi itu kan. Jadi lamun fardu na kurang maka ditamal ku sunat. Dia magis ke sunat, salat fardu na dihalangan ku corona. Salat fardu dihalangan ku corona. Summa qala, teras ngadahudai Gusti Allah, unzuru tingali deui ku aranjeun haye malaikat, hal zakatuhu tamah, tingalikeun ku anjeun nah zakatna sampurna teu bener teu. Fa in kanat tamah kutibat tamah, lamun zakatna bener, lamun zakatna sampurna tuliskeun tah sing alus sing sampurna. Wa in kanat naqisah, lamun zakatna kurang, qala dawan Allah, unzuru hal lahu sadaqah, tingalian nah eta jelema teh pernah sedekah teu. Fa in kanat lahu sadaqatun, lamun di eta jelema aya sedekah, tamat lahu zakatun, tambalan tah ku anjeun zakatna. Jadi dia disebutkan ku para ulama kapungkur bahwa fungsina sunat teh keur namalan kakurangan anu par. Dina kitab Tambil Ghafilin upami telepat tentang Akib pernah aya Tambil Ghafilin apa dina Tambil Ghafilin kan dia dari Sulh Iban aya murang kali anu ngempen kiamah teh, aya murang kali anu ngempen kiamah. Begitu ngempen kiamah tiba-tiba ditinggal teh rahmat nama nuju ngabagi-bagi cai we dina Bangawan Kausar sang murang kali teh. Begitu diteruskeun ka ramahna, ai ibu ka mana? Ai si mamah ka mana? Sang meramana hidung maneh mah dina neraka di ditu. Barang ditinggal teh ku abdi cenah pun biang ti Gusti Rasul keur ngap-ngapan we dina neraka. Maka abdi uhidi ka pun bapa, eta minta cai. Moal teu meunang, haram ieu keur ahli neraka. Maka abdi ditinggal teh pun biang cenah eta dina raraingan teh nah halangan seuneu. Pandangan dua anu hiji nyepeng kain, anu hiji nyepeng daging. Nah halangan seuneu neraka kana beungeut gitu. Maka abdi astagfirullah lompat cara ka pun bapa eta, maling abdi, maling cai sawadah bade disangakeun ka pun biang, begitu bade diasongkeun ka dulu pandangan abdi. Korejat teh gugah eta murang kali tutung leungeuna, ngimpi tutung. Dicana ka Rasulullah. Dawuhan Rasul kunaon ieu maneh? Leungeun tutung kieu derdek weh anjeunna ngadongengkeun bahwa wengi tadi ngimpen kiamat. Abdi maling cai sawadah dipun bapak bade dipasikeun ka pun biang. Pangan abdi kaduru Gusti Rasul. Panas karasa. Teras pun biang teh katinggal ku abdi eta ngahalangan seuneu neraka. Kana raraina ngan ku daging sakereut sareng ku kae ditaroskeun ku abdi. Di mana eta mamah? Mamah teh geus saumur hirup ngan ieu teh sedekah teh. Hiji baheula pernah mere baju urut. Kaduana pernah mere daging sakereut. Ieu teh sedekah teh. Dan nyaran sedekah jiga eta teh nuju muningakeun fadilah sedekah. Maka dawuhan Rasulullah, Allahumma bihaqqi hadhihi ru'yah salihah, dawuhan Rasul Gusti demi Gusti anu ngagaduhan ru'yah salihah. Ieu murang kali teh laras indena ismi begitu di tepang Rasul cager deui harita keneh. Dan di dia meningakeun bahwa posisi sunat teh saya rasa seperti ban serep lah lamun dina mobil. Lamun kempes, lamun kurang ditambaran kusut. Wan Abi Darda radhiyallahu anhu wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah.